Rukyah Sunnah Channel. Lillah, nyunnah, merenah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Hadirin jamaah Masjid Umar Ibn Khattab nu dimuliakan ku Allah, kita deui kaundang radio Tarbiyah Sunnah Bandung sareng radio-radio anu sanes pamirsa Persada TV sareng TV-TV anu sanes oge para netizen di mana wae ayana. Alhamdulillah orang tepang deui dina raraga ngabahas kitab Riyadhus Shalihin. Orang tos dugi kana bab al-iqtisad fil ibadah, basajan dina ibadah. Basadan teh sederhana sekali lewihi untuk berlebih-lebihan. Hadis nuku orang bari dibahas hadis nukatan piti Abu Muhammad Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma. Saur anjena saur Abdullah bin Amr bin As, ukhbiran nabiyu sallallahu alaihi wasallam anni aqul wallahi la asumanna an-nahara wa la aqumanna al-laila ma ishtu. Saur Abdullah bin Amr bin As, Nabi sallallahu alaihi wasallam tos nguping wartos yen simkuring nyarios demi Allah kuring mah bakal saum unggal dinten sareng bakal salat sawengi salami hirup. Jadi wengina tahajud, sawengi siangna saum, unggal dinten saumur hirup. Nabi alaihi salatu wassalam naros tabayyun, a antal ladzi taqulu dzalik, naha laras anjeun nyarios kitu. Faqultulah, simkuring ngajawab, qad qultuhu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Laras abdi nyarios kitu, wahai Rasulullah, bi abi anta wa ummi yasir, jalmi anu salah narjemahkan. Seueur anu narjemahkan bi abi anta wa ummi, bahasa Indonesia nama demi engkau, ademi bapakku, engkau dan ibuku. Bahasa Sundana naonnya, demi pun bapa anjen sarang pun biang. Eta tekenging, sebab berarti sumpah kalayan nyedak nyebat jenengan sajabi jenengan Allah tekenging. Ya sanes sumpah bi abi anta wa ummi hartosna abi wa ummi iftidaan laka ya Rasulullah. Atani aftadi bi abi anta laka ya Rasulullah. Hartosna pun bapa pun biang janten tebusan kanggo anjen wahai Rasulullah. Ya nuduhkeun naon? Nuduhkeun kalintang agengna kacinta para sahabat ka Nabi sallallahu alaihi wasallam langkung meka cinta sepuhna nyalira. Dugikeun ka lamun umpama Nabi alaihi salatu wassalam bade aya anu ngakaya teh sanes ngabeungharan. Ngakaya teh naon? aya anu bade nganyeri kitunya. Yes, tebus ke pun bapak sareng pun biang mangga asal Nabi mah ulah gitulah intina mah. Bi abi anta wa ummi ya Rasul. Laras abdi nyarios kitu wahai Rasulullah. Saur Nabi alaihi salatu wasalam, fa innaka la tastati'u dzalik. Anjeun moal mampu ngalaksanakeun eta saumur hirup. Ayeuna mampu teh nuju
Nuju anom, nuju bestekel, nuju buta tulang, buta daging, buta segala-galana. Jadi sawungi sholat, enjing nasiang saum, mungkin ayana nuju anom mampu, tapi tersepuh. Makana anjen mal mampu. Basum wa aftir, wanam wa qum. Wasum minasyahr thalathata ayyam fa innal hasanata bi asyri amsalihah wa dzalika mithlu siyamid dahar. Anjen mangga saum tapi kedah aya teh saumna. Anjen mangga kulem tapi aya salat taulah salat sawungi ru aya kulemna. Saum tilu dinten tah dina sasasih. Sabab hiji kasayan dilipat gandakan 10 kali. Jadi lamun saum tilu dinten sasasih, pahalana sami sareng sasasih. Tilu dinten dikali 10, 30 dinten kan sami sareng sasasih. Berarti etate zalika mithus yami dahar. Tilu dinten saum sasasih sami sareng saum sapa panjangna, saum saumur hirup. Sebab kan dina sasasih 30 dinten orang sasasih saum 30 dinten. Pahalana sami sareng saum sasasih. Sana saum nangan 30 dinten tapi pahalana sami sareng saum sasasih. Unggal sasih gitu. Berarti pahalana teh sami sareng saum saumur hirup. Ya anjuran Nabi SAW ka Abdullah bin Amr bin As. Tapi dasarnya pemuda kekeh peteke marak kadawang. Abdullah bin Amr bin As nyarios kultu fa inni utiqu afdala min dalik, abdi mampu langkung tieta ya Rasulullah. Upami sasasih saum ukur tilu dinten enteng teuing, gampang teuing. Abdi tiasa mampu langkung ti eta. Tur Nabi alaihi salatu wasalam sum yauman wa aftir yaumain. Lamun kitu mah saum sadinten teu saumna dua dinten. Jadi selisih tilu dinten sakali. Kultu abdi nyarios deui saur Abdullah bin Amr bin As, fa inni utiqu afdala min dzalik, abdi tiasa langkung ti eta ya Rasulullah, masih mampu. Maka dijawab, fasum yauman wa aftir yauman fa dzalika siyamu Daud wa huwa a'dalu siyam. Namun kitu mah prak anjeun saum sadinten teh saum sadinten. Jadi saumna teh heuleut alat sadinten, dua dinten sakali saum. Saya teh saum Nabi Daud, pang adil-adilna saum. Dina riwayat anu sanes disebutkan, huwa afdolus siam, pang afdol-afdolna saum. Nyarios deh teh Abdullah bin Amr bin As, fa inni utiqu afdala min dalik, abdi tiasa langkung ti eta, mampu langkung ti saum Nabi Daud. Hoyong langkung afdol, hoyong langkung sae tibatan saum Nabi Daud. Maka saur Nabi SAW la afdala min dalik, de aya anu langkung sae tibatan eta. Jadi pangsa saya na saum sunat saum Daud. Ya pangsa saya na saum. Saya anu langkung saya. Nuduhkan lamun unggal dinten saum tesai. Maka nalika tersepuh. Karaos wetah ku Abdullah bin Amr bin As. Anjana nyarios. Walian akuna qabiltu thalathata ayyam allati qala Rasul sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya min ahli wa mali. Lamun teh mah baheula nya nuju ngora
Kuring nampi saran ti Nabi sallallahu alaihi wasallam tilu dinten we saum sasasi unggal sasi saumur hirup maka eta langkung dipisuka ku kuring mah tibatan keluarga kuring sareng harta kuring. Nembe we kaduhung tos sepuhna. Taya kalimat anu pertama dina riwayat anu sanes Nabi alaihi salatu wassalam nalika nguping Abdullah bin Amr bin As saum unggal dinten ditegur. Tur Nabi fala taf'a. Ulah ngalakukeun kitu. Sum wa aftir. Wa nam wa qum. Fa inna li jasadika 'alaika haqqan wa li 'ainaika 'alaika haqqan wa li zawjika 'alaika haqqan wa li zawrika 'alaika haqqan. Wa inna bihasbika an tasuma fi kulli syahrin 3 ayyam fa inna laka bi kulli hasanah 10 amsalha fa inna dhalika siyamud dahr. Sar Nabi alaihi salatu wasalam ulah kitu ulah dilakukan saum unggal dinten. Tapi prak saum prak ulah aya saumna. Saum tuh budak. Ayat saumna, ayat tesaumna. Sabab terus sare anjen prak solat engke. Sabab jasad anjen gaduh hak karena diri anjen. Itu deh dua sosa anjen gaduh hak tina diri anjen. Itu deh istri anjen gaduh hak kadiri anjen. Itu deh tetangga anjen gaduh hak kadiri anjen. Jadi bayangkan namun orang sawungi sholat capek ente kira-kira capek tunduk leles siangnya saum bayangkan padahal jasad orang gaduh hak kanggo istirahat kanggo barang tuang warang leet anu cekap gaduh hak eta teh namun ente di pastikan hak jasad orang, maka zolim orang ka jasad orang. Bayangkan umpasa wawangi ente kulem teras sholatnya, tunduhnya, capeknya, cangkel, nyiksa badan orang. Enjingna saum, lapar, haus, sarang, leles, unggal linten, unggal wengi dilakukan gitu. Ambruk badan. Mungkin upami nuju anom keneh manya masih keneh tiasa kiat tapi upami tos sepuh mah wah yen nuduhkeun yen tekengeng kaleleuwihi tekengeng berlebih-lebihan dina ngalakukeun ibadah. Hadis ieu diriwayatkeun ku Imam Bukhari sareng Imam Muslim dina kitab sahihna, sahih Bukhari sareng sahih Muslim kalawan sanad anu sahih. Ya kalimat pertama, kalimat awal dina hadis ieu. Ya masih panjang hadisna, tapi ku sabab waktosna terbatas, engke terasana nama orang bahas dina salas dina Senin anu bari dongkap, dina Ahad anu bari dongkap. Aina orang bahasa faidah tina hadis ieu. Faidah anu kahiji nyaeta hirsu as-sahabah radhiyallahu anhum alal ibadah. Kahiji hadis ieu ngajelaskeun sumangetna para sahabat tina ngalakukeun ibadah. Saking sumangetna bayangkeun sawawengi salat unggal dinten siangna saum. Yuk hebatna semangat ibadah para sahabat. Tur hebatna semangat ibadah para sahabat nuduhkan hebatna naon keimananana. Ibadah teh cermin keimanan jalmi. Yenu kahiji. Faedah anu kadua wujubut tabayyun anil khabar.
Kedua, wajibna tabayun ngenaan berita, ngenaan beja. Kaunggal tina ucapan Nabi alaihi salatu wasalam nalika anjena nguping wartos yang Abdullah bin Amr bin As unggal wengi salat, unggal dinten saum, anjena naras antal ladhi taqulu dhalik. Nah anjen laras nyarios kitu kitu kitu. Ya tabayun. Naros heula bisi eta teh mengukur hoax zaman ayeuna. Hoax. Bohong, berita bohong. Bisi seueur isu kitu seueur isu kieu diwartos-wartos padahal teu laras. Maka tabayun. Naros laras teh anjen nyarios kitu. Ya saluyu sareng ayat anu aya dina Al-Qur'an dina surah Al-Hujurat ayat ka-6. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu 'ala ma fa'altum nadimin. Hei orang-orang, hei jalma-jalma nu ariman, lamun datang beja jalma fasik, mendatang jalma fasik mau beja ka anjen ngeunaan hiji perkara, tabayun selidiki heula, diselidiki heula. Tabayun teh hartosna milari katerangan anu mastikeun taros heula. Antusibu qauman bijahalatin fatusbihu 'ala ma fa'altum nadimin, supaya aranjen tenimpakeun karugian ka batur kusabab kabodohan anjen ke anjen kaduhung. Jadi wajib tabayun. Ya upami wajib tabayun. Upami wajib, lamun teu tabayun hartosna dosa. Lamun nguping beja dasan pasti leres henteuna langsung ku urang diwartoskeun deui. Dosa, dosa. Saur saha? Kahiji saur ayat tadi. Kedua, saur hadis. Hadis sahih riwayat Imam Muslim menatakan, kafa bil mar'i ithman idza haddatsa kullama sami'a. Cukup hiji jalma dianggap dosa lamun nyebarkeun naon wae setiap anu kakuping ku cepilna. Jadi lebet kana cepil kaluar dina lambai langsung. Padahal teh santang tos leresna eta beja teh eta berita. Tanya. Komo zaman kiwari mah tekedah nyarios, tekedah naon namina teh nguping, jalmi pire, jalmi torek oge tiasa ngalanggar ieu nyaeta maca berita tina media sosial. Dina grup WhatsApp aya beja. Teka kuping kan, kan kabaca. Tekedah nyarios, langsung di-share. Di-share teh dinaon, dibagikeun deui ku urang, dibejakeun deui ku urang ka mungkin grup sanes, ka japri, jalur pribadi, ka naon, setiap rerencangan ku urang dikenal, yeu aya beja. Padahal teh santang tos leresna. Sur-ser, akhirnya nyebar. Dah, eta sami. Jadi upami aya berita beja dina media sosial, pastikeun heula. Ulah langsung diser. Komo eta beja teh ngeunaan jalmi, kaawanan jalmi. Gibah. Komo ah, komo langkung komo deh. Eta beja teh eta berita anu ku urang di share, dibagi dina media sosial teh ngeunaan perkara agama. Langkung ageung dosana umpama nyebarkeun hadis palsu kan. Urang lamun umpamana bade lebet ka bulan Rajab, asakrab deui teu lebet kana bulan Rajab. Sok aya anu nge-share ka urangnya sing saha jalmi anu masihan beja datang na bulan Rajab, maka bakal kieu-kieu saur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya anu kantos kitu? Aya, seueur. Eta hadisna palsu.
Hadis palsu hartosna eta teh sanes hadis karangan jami, tapi di aku-aku hadis Nabi. Enggak bohong atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi netelakeun man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Hadisnya mutawatir. Sing sajalmi anu ngabohong atas nama kami, siap-siap geura nempatan tempat salik dina sini neraka. Jadi kade upami aya ujangan ngeunaan agama, hadis umpamana atanapi anjuran ngalakukeun ibadah, cing baca ayat ieu sakitu kali, cing baca doa ieu sakitu kali, maka rizki bakal bari jeung anu ngeserna ge miskin. Anu ngadamel tulisan etana ge teu bener. Ulah wakal langsung dipercaya bener henteuna. Tapi usina saya saur urang. Anu kasarna mah anu bodoh. Taroskeun heula ka anu terang leres teh ieu keterangan teh. Milih teh leres, hanas ku urang di share di beja-beja, efek salah. Ngabohong atas nami syariat. Ngabohong atas nami Allah. Sebab syariat teh gaduhan Allah. Allah nu ngadamel nyarioskeun syariat berarti nyarios atas nami Allah sareng rasulna teh kenging. Ya. Jadi faedah atau nepi pelajaran nu kadua nu tiasa dicandak tina hadis ieu nya eta wajibna tabayyun. Hadis anu katilu. Faedah anu katilu. Wa fihi dalilun ala syiddati hubbi as-sahabah radhiyallahu anhum li Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisnya ngajelaskeun agungna rasa kacinta kanyaah para sahabat ka Rasul sallallahu alaihi wasallam. Katinggal tina ucapan Muhammad Abu Muhammad Abdullah bin Amr bin As nyebatkeun bi abi anta wa ummi. Hartosna Inna abi wa ummi fida'an laka ya Rasulullah. Hartosna bi abi anta wa ummi teh pun bapa pun biang jantan tebusan kanggo salira wahai Rasulullah. Ia nuduhkan Nabi kedah di nomor hijikan. Tur ia tuntutan syariat, kewajiban anu ditetapkan ku syariat. Orang wajib mika cinta Rasul sallallahu alaihi wasallam langkung tibatan mika cinta dirinya lira, sepuhnya lira, kulawarganya lira, kaumu harta ma. Tahajalmi anu tekitu tengah jadikan Nabi jalmi anu paling dipika cinta dina hirupna eta jalmi teu aya iman. Tur Nabi alaihi salatu wasalam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Sar Nabi alaihi salatu wasalam teiman salah seorang di antara aranjeun dugikan ka ngajadikan kuring langkung dipika cinta ku eta jalma tibatan dirina, tibatan sepuhna, tibatan keluargana, tibatan manusia sadayana. Umar bin Khattab radhiyallahu an pernah nyarios la anta ya Rasulullah wallahi ahabbu ilayya minan nasi jami'an illa min nafsi la anta ahabu ilayya min kulli syai illa min nafsi. Demi Allah wahai Rasulullah, salira teh anjeun jalmi anu paling dipika cinta kusim kuring tibatan naon we kajabi diri kuring nyalira. Jadi Umar langkungnya kadirina tibatan ka Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ditegur ku Nabi sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi
hatta min nafsi. Sahur Nabi alaihi salatu wassalam, teiman salah seorang di antara aranjen, dugikan kanga jadikan kuring langkung di pika cinta, sanaos tidirina nyalira. Maka nguping cariusan kitu, Rasul Umar bin Khattab nyarios, la antal an ya Rasulullah ahabu ilaih hatta min nafsi. Anjen wahai Rasulullah, ayena langkung dipika cinta, kukuring sanaos tibatan mika cinta dirinya lira. Sahur Nabi al-an ya Umar, ayena hai Umar. Langsung ditekankan, ti ayena kene. Tah, ia nuduhkan wajib kanggo orang mika cinta. Nabi alaihi salatu wasallam langkung tibatan mika cinta ka nanaon wae ka saha wae ka dirinya lira, ka sepuhnya lira, ka kulawarginya lira, ka hartanya lira sareng satras. Lamun teu kitu diazab urang ku Allah. Dina Al-Qur'an surah At-Taubah ayat ke-24 Allah netelakeun ingkana aba'ukum au abna'ukum au ikhwanukum au ashiratukum au amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasada wa masakina tardawna ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilih atarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrih. Lamun bapak-bapak anjen, anak-anak anjen, keluarga-keluarga anjen, harta-harta anjen, perusahaan anuku anjen dihariwangkeun karugianana, terus tempat-tempat, bumi-bumi, tempat tinggal anu pika betahan anuku anjen dipisuka, lamun sadayana eta langkung dipika cinta ku anjen tibatan mika cinta Allah, Rasulna sareng jihad di jalana, tunggu dugikan ka Allah nurunkan azabna ka arah ranjen. Tu aya ancaman. Maka wajib orang nganomor hijikan mika cinta katilu perkara ka Allah, ka Rasulna, kana jihad fi sabilillah. Ya, faidah anu katiluna. Hadirin anu dimuliakan ku Allah, kitu deui kaum dangu radio Tarbiyah Sunnah, wayahna ayeuna urang jeda heula sakedapnya. Saatos jeda engke urang teraskeun langsung kana tanya jawab anu bakal dipandu ku host ku padadang di studio. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mangga. Alhamdulillah, hatur nuhun ka pangarsa Ustaz. Entos paratos mudal ngeunaan ibadah Nabi Daud bagian kedua, mugi manfaat kanggo urang sadayana. Mangga para wargi upami badhe naros ti Umar bin Khattab heula ti masjid, ti lebet masjid mangga ngararacung, ngacung. Naros. Cung. Ngacung. Ya. Mangga ti studio ti pendengar we heula dang. Mun atuh aya WA Ustaz. Ti Soleh di Cigugur Tengah. Assalamualaikum Ustad. Assalamualaikum. Di luar tema bade naroskeun naon bentenna rezeki sareng nikmat, hatur nuhun walaranana. Iya, barakallahu fiik. Naon bentenna rezeki sareng nikmat? Rezeki-rezeki nikmat. Ben. Setiap rezeki pasti nikmat. Rezeki bagian dina nikmat Allah Subhanahu wa taala. Rezeki jenisna seueur. Baharta kekayaan eta rezeki. Kalabat putra eta rezeki. Sakuma kaunggal dina hiji hadis sahabat taslami nikah tapi tekengeng wae putra sumping ka Rasul sallallahu alaihi wasallam terus nyarios ya Rasulullah inni tazawajtu wa lam yurzaq li walad. Wahai Rasulullah,
Abdi tos lami nikah, tapi teu asan dipasian rizki mangrupi putra. Yen nuduhkeun putra oge kalebet rizki. Kalebet ilmu, ilmu rizki mohon. Pemahaman eta kalebet rizki. Sakumaha kaunggal dina doa nu ku urang sing diungkapkeun Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi zidni, ya Allah, tambihan kanggo abdi ilma. Warzuqni fahma, sareng pasian rizki ka abdi mangrupi pemahaman. Ilmu pemahaman anu leres eta oge mangrupi rizki. Seueur. Rizki naonna bentukna mangrupi kanikmatan. Gaduh harta kekayaan, kanikmatan. Gaduh peputra, kanikmatan. Itu deui gaduh ilmu pemahaman eta mangrupi kanikmatan. Jadi setiap kanikmatan pasti rizki. Ya. Tahayana sawang sulna, naha setiap kanikmatan teh rizki laras. Setiap kanikmatan rizki, setiap rizki nikmat. Jadi rizki sareng nikmat benda na sami, barang na sami. Setiap nikmat pasti rizki, setiap rizki pasti nikmat. Mung benten dina sisi sudut pandang anu sanes. Ari rizki mamang rupi pemberian Allah anu ku Allah dipasihkeun ka urang anu sararae. Eta dina hiji sisi, dina sisi anu sanes sadayana pemberian Allah teh mangrupi nikmat. Allah netelakeun wa in ta'undu ni'matallahi la tuhsuha. Lamun anjeun nyoba-nyoba ngitung-ngitung kanikmatan ti Allah ka anjeun, anjeun moal tiasa ngitung-ngitungna. Nah, sapertos contoh kieu. Naon hartosna abentena rizki sareng gagaduhan kepunyaan lah. Bahwa gagaduhan dina bahasa Sunda mah kadang-kadang bentennya harta kepunyaan lah, kepunyaan. Naon bentena rizki orang sareng kepunyaan orang? Tami mung benten istilah. Saya deh enak kepunyaan orang itu rizki. Rizki anu dipimilik orang ternyata kepunyaan orang gitu. Gaduh orang. Benten dina aspek istilah hukum. Ya. Wallahu a'lam bissawab. Mangadeidang, aya nu bade naros di dieu. Ibu-ibu, mama. Mangadang. Mangadeidang. Pan Ustaz. Mangga tas lebat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mangga Pak, sehat di mana? Di Pak Satar Bandung. Pak Satar di Bandung, mangga. Oh, itu malu Ustaz. Lebih mengenai papang itunya. Ya itu teh anu leres hadisnya teh kumaha teh. Mayunan atau mengkaran kiblat teh tekenging, tapi aya nu nyarios. Eta teh pami di tempat terbuka gitu, pami dina kamar sama tersalah sias gitu kumaha teh anu mana nu leres gitu. Haturnuhun, jazakallah khairan katsiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa jazakallahu khairan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naon cenah dang Pak Patarosan teh? Pami papang. Hadisna teh kumaha nya leres? Ente eta teh papang teh upami mayunan tekenging mayunan kiblat sareng atau mengkeran. Eta teh apa? Hadisna teh kumaha upami aya nu nyarios nu mengkeran tekenging teh di tempat terbuka upami di lebet di kamar mandi mah kenging saurna. Iya. Iya, Pak Satar di Bandung barakallahu fiik. Kumaha hukumna boh micen? Boh kehampangan, tapi mayunan atanapi mengkeran kiblat. Hadisna leres, hadisna leres.
Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan la tastaqbilu al-qiblata bil bauli wala bil ghaidh. La tastaqbilu wala tastadbiru. Apa manjen ulah mayun ka kiblat atanapi mengkeran kiblat nalika micen atanapi nalika papang. Hadisna laras laras. Ah, illa an takuna haidhan. Dina hadis anu sanes disebutkan kajabi upami ayana haidh, ayana dinding, ayana penghalang anu misahkan antara aranjen sareng kiblat. Kakenging terlarang. Kalebet sunnah fi'liyah anu dilakukan ku Nabi alaihi salatu wasalam anjena pernah mengkeran kiblat nalika micen tapi aya batu anu ngahalangan ke arah kiblatna. Ia nuduhkan anu tekengeng te upami langsung ngarah ke kiblat tanpa aya hahalang. Buah dinding, buah bangunan, buah batu, buah segala rupi, maka tesawios-wios. Nah, orang di dia kahiji setiap orang micen atanapi papang pasti di dia lebet WC-nya. Kedua, antara orang sareng kiblat pasti kehalangan ku jutaan bangunan atuh. Sok etang langkung ti 10 juta sigananya. Jadi di orang tesawias-wias bade mayunan kiblat, bade mengkeran kiblat, nalika micen, nalika kehampangan, mangga sabab antawis orang sareng kiblat pasti tos kehalangan ku jutaan bangunan atau napi hahalang. Anapun namun umpamana orang nuju di Mekah, teras umpamana bade papang di Mekah, sur tanah-tanah anu naun, anu arah rosong gitunya, tiba-tiba tu ayah bangunan, tu ayah tetanggalan dah. Pada nggak bangun kumah gersangnya, tu ayah sumber cai, tu ayah tetanggalan. Jadi upami dibangun hela infrastrukturna gitunya, saluran ledeng na di mungkin way tiasa. Upami ngagali jika diurang ngagali sumur, anu keluar tesanes cai. Pengjeroteng nu keluar minyak. Jantan tetiasa. Jadi kenging pak upami ayah hahalang mangrupa dinding atau napi bangunan. Wallahu a'lam. Mangga deui dang. Alhamdulillah hatur nuhun Ustaz kana walarana. Tarosan sok. Mana itu? Mangga di lebet masjid. Bismillah, barakallahu fika Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin tumaros Ustaz mengenai perkawis sholat Jumat. Jumat. Mohon. Nah, aya uzur kangos sebagian kaum muslimin anu damel di padamelan anu teu tiasa dikantunkeun sapertos security hotel misalkan. Atau petugas bandara, petugas stasiun, dokter. Dan mohon jenisnya. Cekap segitu Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Iya. Di Jakarta kantos ayah sababara yayasan. Yayasan Islam, yayasan dakwah. Buah milik orang Indonesia atau nanti mengurusnya milik pemerintah Arab Saudi. Gaduh kantor. Ayah surikiti. Satpam, ayah. Ayah, tetap sokhiri surikiti asli nanti nanti. Security, tak diherikan surikiti, wae. Jadi aslinya tu jadi security. Ayah security, tapi pas Jumat, salat Jumat, atau digambuk.
Jadi si gerbang digambok, terus panto-panto nah dikunci, sarang kamar-kamar dikaroncian, masing-masing pemilik kamar kunci na disakuan. Ya rumahan. Wih teh jebol atuh. Jadi ini jujur mahan teh si horeng terus diintip-intip ya. Nah, bangsa teh sok survei helanya. Ningali situasi cenah ya sanes pengalaman. Nah, jadi iraha aman na jam sabaraha kitunya di ya hela, di survei hela, diperhitungkan hela. Ini jemahan sepi dibobol. Aya kamera, aya artos digondol. Nah, eta yayasan milik negara Arab Saudi. Namina yayasan Al-Haramain kapungkur. Itu deh ayah sabra yayasan di Jakarta. Kemarin gitu muncul inisiatif nalika sholat Jumat security satpam kedah tetap jaga. Tapi kumaha hukumna dina agama Islam? Alanjeunna ros ka para masyayikh. Yang tawisna harita Syekh Utsaimin rahimahullahu ta'ala masih jumeneng. Ayana utus teh aya. Naroskeun masalah ya. Anjeunna netelakeun kenging demi ngajaga aset kaum muslimin. Namun umpamana dikantunkan sarena berakibat ayah rampok, ayah maling, aset kaum muslimin candak, digondol ku maling, maka ia jantan uzur salah sawya satpam security, lamun cekap ku saurang, anu sanesna tetap jumaahan. Lamun lega ting tetiasa ku saurang secekapna. Umpamana ayat tilu pos, hiji pos ditinggalkan, biasa dilebetan kumaling kadinya, mangga tiluan tercekapna. Nah hiji gitu, dikengengkan, kamu ngajaga aset kaum muslimin. Kaduana, dina setiap Jumat, kedah giliran, ulah seeta-eta wae. Supaya naon, supaya kacebor, kacas iman aranjena secara bergilir. Terus, naon anu kedah dilakukan ku satpam eta saatos Jumatan, aranjena wajib sholat zuhur. Sebab sholat zuhur diwajibkan kau jalmi anu tetiasa sholat Jumat ku sabab aya uzur. Nah, jadi pekerjaan padamelan anu memang urgen, anu memang sifatna emergensi, doruri, tetiasa dikantunkan. Umpamana wae jalmi anu operator mesin, namun umpama mesin eta dipareuman eta ngahirupan deui teh lami tiasa seharian ngarugikeun umpamananya. Lamun dikantunkeun teu diawasi mungkin bakal ngalaman masalah karusakan anu fatal pisan. Tiasa lah dikantunkeun, mangga anjeunna teu jumaahan. Tapi engke wajib sholat zuhur, tapi ulah setiap Jumatan si eta. Giliran sareng petugas anu sanes. Itu di dokter jaga. Dokter jaga nuju Jumatan mungkin nganggur. Mungkin nganggur nuju Jumatan. Tapi mungkin wae nuju Jumatan aya pasien emergensi. Mungkin? Mungkin. Mungkin kena jantung, mungkin naon namina teh kecelakaan anu ngancam nyawa. Lamun umpana pas dokter jumaahan, aduh nyawana ngalayang. Maka dokter jaga kenging. Itu jumaahan. Tapi sekali deui kadah giliran oleh si dokter eta wae. Dokter ayeuna eta, engke minggu payun dokter Nusanes gitu. Giliran ulah eta-eta wae. Itunya. Nah, memang kadang-kadang pasanos teu jumaahan cicing gitunya. Teu aya pasien memang. Atanai pihak pasienah teu gawat darurat pisan tiasa ngantos. Tapi amat sangat mungkin tongkap pasien anu sifatna emergensi mungkin tanpa diduga. Jadi jalmi-jalmi anu ngagadahan tugas anu doruri, anu emergensi tiasa dikantunkan, mangga
kenging ente jumaahan tapi wajib sholat zuhur, tapi kedah giliran di setiap Jumat sarang petugas anu sanesnya. Itu wallahu alam bissawab. Mangga idang. Lah hatur nuhun Ustaz kana olarana. Rina Ros. Sok kaditukeun. Kala dang aya deui patarosan teh idang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan widi bari teu maros Ustaz. Widian. Saya pernyataan ya harus mengenal pena Allah mewujud bila makan pun gitu itu Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayat pernyataan yang disebutkan Allah wujudun bila makanin. Artosna Allah teh aya tanpa butuh kana tempat. Nah laras dia teh salah sawis pernyataan Ahlus Sunnah. Baik. Ayat ikhtilaf di kalangan para ulama tentang sifat jihah kanggo Allah. Jihate hartosna arah. Kalabat tempat. Upami Allah butuh tempat, henteu sama sekali. Allah henteu butuh kana naon wae di kalangan makhlukna kalabat tempat. Tempat makhluk sanes makhluk. Nah tempat bagian tina alam iya, mohon tempat bagian tina alam iya, Allah netelakan, wallahu ghaniyun anil alamin. Allah teh ghani ti sadayana alam. Ghani teh hartosna teu butuh. Allah teu butuh ku alam iya. Naon wae oge. Ya. Tah. Kahiji dina memahami sifat Allah, orang tekenging ngagunakeun akal atanapi perasaan. Sebab akal orang moal biasa ngajangkau ngeunaan zat Allah atanapi sifat Allah. Nabi SAW menetelakan tafakkaru fi khalqillah. Dina riwayat lain tafakkaru fi ala'illah wa la tafakkaru fi zatillah fa innakum lan taqdiru qadrah. Prak aranjen geura berpikir ngeunaan ciptaan Allah, makhluk Allah. Tapi ulah mikir ngeunaan zat Allah sabab anjen moal mampu menjangkauna. Naon sababna? Teu mampu sabab Allah mah laisa kamitslihi syai'un, teu aya anu nyarupaan di kalangan makhluk. Teu aya diumpam, teu tiasa diumpamakeun, teu tiasa dibandingkeun, teu tiasa disarupakeun. Makhluk lamun umpamana ayah pasti butuh tempat, pasti butuh segala rupa. Kita makhluk. Teu mungkin makhluk tenempatan hiji tempat. Di mana we ayana makhluk berarti tempat ayana makhluk eta tempat kanggo eta makhluk kan gitu. Tanah mungkin Allah ayah tapi teu aya tempatna. Laisa kamitslihi syai'un wa huwa samiul basir. Allah mah teu sami sareng makhlukna. Allah teu sami sareng makhlukna. Jadi lamun nu dimaksud Allah aya tur nyicingan hiji tempat, maksudna Allah butuh kana eta tempat, maka eta lepat. Allah teu butuh kana naon wae dina alam ieu nya. Allahu a'lam bissawab. Mangga deui dah. Mohon Ustaz, alhamdulillah karena walarana. Ayah WA ti Ibu Yati, Ustaz. Ustaz izin tumaros. Pami wanita sholat, naha rambutna tekengeng diikat, atanapi kedah dirumbai. Syukron Ustaz, jazakumullahu khairan, barakallahu fi. Iya, istri lamun sholat, naha diikat, dirumbai. Tekengeng dua nana. Ada ditutupan. Bab aurat. Nah, atas di ari naon namina teh terus ditutupan mah nya
sebelum ditutupan, bade di kumaha oge mangga, bade di untun dua mangga, ya, bade di rumbaikan mangga, bade di kumahakan mangga, terus ditutupan. Supaya tekan ketika tinggal, boh dina sholat, boh di luar sholat, upami ayah pameget nusanis. Di bumi, tapi ayah pameget nusanis mahram tetap, auratna wajib ditutup. Ajabi upami pameget nate mahramna, boh carogena, boh putrana, boh ramakna, boh rayina, boh rakana, boh alokna, boh emangna, mangga etama. Mangga tekedah dikurudung, tekedah ditutup. Tapi lamun aya batur ditutup. Boh dina sholat, boh di luar sholat. Tah, upami dina sholat, sanos te aya sasaha. Nyalira, tetap auratna wajib ditutup. Nah, rambutna dikumah, telangkung. Te aya larangan, kanggo para istri, kanggo dikukumah rambutna, boh dina sholat, boh di luar sholat. Allahu a'lam. Ayah deh di dia. Taha. Oh, Pak Husen. Mangga Pak Husen hela. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pak Husen nyarios enaros. Upami sholat nyalira. Terus kabuka pahakna nuju sholat. Batal. Sebab nutup aurat dina sholat sanes kanggo supaya teka tinggalku manusia tapi ngalaksanakan hak Allah subhanahu wa ta'ala. Allah netepkan nuju orang sholat wajib nutup aurat. Sanes ta'e jami, ta'e sasaha. Karena sholatnya umpamana di kamar nyalira. Umpamagat mungkin sholat sunat. Atanapi nuju ayah uzur tedamang. Sholat nyalira di kamar. Teyesa saha. Ulah abong teyesa saha. Ah bubulu cunuh sholatnya. Teteh jalmi. Tekenging. Sebab salah sawi syarat sahna sholat. Kedah nutup aurat. Upami orang mampu. Nah jadi sana setiap ayat sasaha ulah katinggal aurat. Paha orang ulah katinggal nalika sholat. Nalika sholat katinggal tur orang terangnya tur dihaja maka tesah sholatna sabab tenyumponan salah sawya syarat sahna sholatnya eta nutup aurat. Jadi nutup aurat dina sholat sanes dina raraga nutup aurat dina pandangan jalmi tapi kanggo ngalaksanakeun hak Allah salami salat Allah. Mangadang ka ditu deui? Mangga. Celanya. Mang Ustad aya WA Ustad di ieu di mana ieu teh di Bu Agi. Assalamualaikum Ustad Abdi Agi di Cimenyan. Hapunten bade tumaros carana sujud karena lupa Ustad kumargi abi sok hilap rakaat sholat. Hatur nuhun Ustad mugi Ustad sekeluarga selalu dalam lindungan Allah. Amin. Waalaikum. Adi di Cimenyan di sahumnya kaditunya pada suka. Kumaha cara sujud sahwi gitunya kusabab hilap. Iya, lamun orang hilap dina sholat. Boh hilapna teh mangrupi ngurangan salah sawi syarat sahna sholat. Sepertos nte tahiyat awal. Rata ngurangan kan? Atanapi nambihan. Sepertos kadahna 4 rokaat, yadar 5 rokaat. Sebab lurus-lurus hilap. Nanu kurang kedah dilakukan sujud sahwi. Umpamana orang hilap rokaat tahiyat awal. Jadi pas rokaat kedua sujud. Kedah nama tahiyat. Selegedeg weh. Tatih dei.
rokat katilu langsung. Nojo rokat katilu, nembe emut uluh kedahna tahiyat awal. Cuma anu kedah dilakukan, upami tos ajeg, tos cengkat, tos tegak, teraskan. Ulah wihdi. Kajabi upami nembe nonggeng, badai ngadeg, nojo nonggeng di tengah teh, emut uluh kedah tahiyat awal. Mangga wihdi. Alif tahiyat awal. Tapi upami tos ngadeg, teraskan. Teras ngke saat tos tahiyat akhir, samimih salam orang sujud dua kali. Sujud, nanu dibaca nalika sujud, sami sarang bacaan sujud biasa. Subhana rabbiyal a'la. Kenging nganggawa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Minimal tilu kali. Teras calik. Calik biasa maca rabbik firli warhamni sarang satrasna. Teras sujud deh sakali deh. Biasa maca subhana rabbiyal a'la minimal tilu kali. Teras calik tahiyat akhir langsung salam. Langsung salam. Itu bacaan tahiyat deh. Tahiyat namina sujud sahwi. Jadi sujud sahwi dilakukan dua kali. Antawis dua sujud sahwi, ayat salik, doa sujud sahwi, sami sarang sujud biasa. Daya doa khusus. Takumah Nabi alaih salatu wassalam, nalika anjena maca subhana rabbiyal a'la, anjena netelakan ij'aluha fi kulli sujudikum. Jadikan doa subhana rabbiyal a'la yate, jadi doa di setiap sujud-sujud araranjen. Sujud naon we, sujud syukur, sujud tilawah, sujud sahwi nya. Tah. Anapun sujud tilawah saat subhana rabbiyal a'la aya doa sajada wajhilladzi khalaqahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwati. Aya doa tambihan sajabi subhana rabbiyal a'la. Anapun sujud sahwi teu aya. Teu aya doa khusus. Anapun doa sujud sahwi anu sering dibaca ku kaum muslimin subhana man la yanam wala yasu atanapi subhana man la yasu wala yanam yata ya hadis di Rasul sallallahu alaihi wasallam anu sahih. Taeta doa teh sumberna tina impenan hiji sufi. Dina impenan anjeunna pependak sareng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teras Nabi ngajarkan doa sujud sahwi subhana man la yanam wa la yasu. Teras we dijadikan doa ieu tina impenan. Teu kengeng tina impenan jadi syariatnya. Lamun umpamana Nabi sallallahu alaihi wasallam ngajarkan dina impenan anu teu diajarkan salami hirup berarti anu kaliwat syariat teu baheula nya. Nuju Nabi hirupna diajarkan ke para sahabat. Satus mawat diajarkan dina ngimpen mustahil. Ya, berarti tesan sampurna baheula anu kaliwat. Ya mustahil bertolak belakang sareng ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum. Bertolak belakang sareng ayat ma faradna fil kitabi min syai. Yang kami teu ngaliwatkeun hiji perkara wae dina kitab ieu sakedik oge. Teu aya nu kalangkung dina syariat Islam. Teu sampurna. Teu mungkin Nabi ngajarkeun dina pangimenan sanaos Nabi wafat. Saatos Nabi wafat. Teu mungkin. Nuju hirupna teu diajarkeun, tos mautna diajarkeun. Kan mustahilnya. Eta lamun ngimpena teh laras. Tapi ayah jami anu hoyong dianggap hebat. Dianggap hebat. Sering ngabohong. Ngimpen pendak sarang Nabi. Nabi ngajarkan kia. Anu langkung parah mah ngaku. Nabi teh sumping. Kagigirana ngobrol bahasa Betawi. Eta mah kacidanya teh ilim-ilim. Itu tanya. Terus ngobrol nanti serius bahasa Arab. Bahasa Betawi. Eta kangonawan diceritakan gitu supaya dia wah hebat, luar biasa.
Itu memang jalma bodoh bakal wah luar biasa penakjeng Nabi unggal dinten ngobrol ke bahasa Betawi. Nuju nyupir alim ngalanggar di gigiran naya Nabi. Nah, jadi supaya dianggap naon? Wah. Kalau bet ngimpen sir jalmi anu ngarang orang. Wah, beri ngimpen penak sarang Nabi kio. Upami leres, maka jalmi mu'min anu salaresna mal mungkin dibeja-beja. Dalam rangka supaya dianggap hebat. Kena nyumputkan kaleuwihan dirina. Keunggulan dirina. Supaya teriak. Supaya tersumahnya. Sajantan doa sujud sahwi sami sareng sujud biasa. Subhana rabbiyal a'la. Lakukan dua kali. Dua sujudna diselingkuh. Calikna maca biasa rabbik firli tugikan ke akhirna. Itunya. Wallahu alam cekap sakia terus langkung. Insyaallah engke tabuh salapan aya pengawasan di Kota Baru Parahyangan Masjid Naon Al Irsyad mangga sarumping upami tiasa sumping upami nutu tiasa cekap kupingkeun dina radio. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.